Teman-teman, jangan lupa sublek. Gokil-gokil, Sutisna. Di Sunda mah gak ada pisang. Ada. Cau. Cau. Di Sunda mah gak ada lampu. Ada. Bolham. Di Sunda mah gak ada mati lampu. Ada. Aliran. Di Sunda mah gak ada pintu. Ada. Panto. Di Sunda mah gak ada kamar mandi. Ada. Jamban. Di Sunda mah gak ada nyoblos. Ada. Nyolok. Di Sunda mah gak ada keriput. Ada. Koroyon. Di Sunda mah gak ada ngupil. Ada. Ngorong. Di Sunda mah gak ada gatal. Ada. Ngarantel. Di Sunda mah gak ada kurus. Ada. Begang. Nah situ. Di Sunda mah gak ada gemuk. Ada. Gendut. Di Sunda mah gak ada di kelincir. Ada. Di kosewan. Di Sunda mah teu aya kacang. Ada. Suuk. Di Sunda mah gak ada katenbat. Ada. Korek kuping. Di Sunda mah teu aya kursi. Ada. Kursi. Nya. Di Sunda mah gak ada gunting kuku. Ada. Catut. Di Sunda mah gak ada cangkul. Ada. Pacul. Hatur nuhun nu kangge tos nonton. Tong hilap subscribe, like, komen, sareng share-na. Hatur nuhun barudak.